sareng acara matu dongeng enteng panggobrakna. Mang Jaya sapara kanca bade nraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung buduna balik tin sakambangan. Dongeng para mitra karangan Kiluksa ayeuna teh mincak bagian ka 70. Jangan nyengakeun wilujeng ngadangukeun. Hasil mun kajadian kitu bakal gagal. Aduh nuhun Den, kitu deui ka mayeuh. Sim kuring percandeng ka sadayana. Hal ieu teh kaumpungan mah sanes kanggo sim kuring. Namun kanggo neun nyalira. Bumi teh mah sim kuring teh hawatos mah sarta teh emut kana kewajiban. Dah. Mudaon teu cape-cape make ngawartosan ka Den sagala. Da kitu seurusna mah. Mun ka hartos hatur nuhun. Den sakitu jawaban ti Musari. Anisa terusnya ngahuleng mikiran eta obrolan sarta lamunana nagus kumalayang kanu lain-lain. Malah rukala jeung Ma'inem geus jarempe ayeuna mah jigana beak picaritaeun. Kaayaan di luar harita geus beuki beurang bae. Panon poe ampir mancerang, panasna beuki morer. Jalan raya tetep rame, anu ngaliwat lalob loba. Sedengkeun di warung Ma'inem lowong keneh can loba nu jarajang. Da biasana sok jam 12 leuwih lobana teh. Atu harita nu tiluan jongjon ngariu nu saterusna ngobrol ngaler ngidul nyaritakeun sagala rupa dan nu disebut penting nama geus beres. Dina kaayaan kitu disariti jeung rukala beuki wani ngobrol. Sarta asa beuki loba pisan Ma'inem ari geus beres kitu mah nyaritakeun anu pentingna. Teu katerusan ngilu ngobrol da boga pagawean atuh akhirna mah tinggal duaan ngobrol teh. Disariti jeung rukala beuki loba ngobrol. Beuki loba ngobrolna beuki wano malah maasa geus wawuh lila pisan. Obrolan teu kaku estu lancar mata kresep utamana mah pikeun rukala da memang keur masang pitapak jahatna. Nisariti teu sadar yen dirina keur dideukeutan jalma geudeul ceuk rarasaan mah asa untung asa boga sobat nu nikaheman ka dirina asa boga babaturan nu daek bela. Nisariti teu mikirkeun yen rukala jelema salih. Sabuat nu ngobrol jempe burudu loba nu datang koreng ngejek jarajan. Kapaksa pindah nu ngobrol diuk pina bangku leutik paradi diuk Ma'inem. Maki deukeut we sedengkeun Ma'inem pakepuk maladangan nu jarajan. Rukala jeung Nisariti neruskeun ngobrol-ngobrolna. Nu jarajan teu dipalire da disangkana masarua keur jajan di dinya. Saurang kitu aya nu merhatikeun ka Rukala. Si
Can ngalimah hila tu karo rompok, beritu mah tiasa ngaliut sekan tenang. Supada selaku selasa ngobrolnya. Besar itu jes mimiti mere harapan karukala. Tina awahin ku tarikku katarikku segera ceritaan rukala. Tapi rupala tegagabah bisa dahan harga. Atuh nuhun len, kata bibisan. Sayo sanes waktu sue. Ini mau kapamong yuk. Gaos dijilah gampil ke payun mah. Badai ngehaja we ke bumi, bari sekentenan hoyong tepang siang tuang raka. Kata nama, anu belajar rukala teh para mitra. Ayam nyau ka imahnya sariti, nyerah jong-jong ngobrol bari mitenan ka ayam jero gedong. Tapi rukala ati-ati pisan harita, tegagabah dina lumampa. Jeung dina nyaritana, lantaran nginyepkeun karena rencana manehna nu geus mimiti digarap, mun gagabah bisa gagal sarta cilaka. Saya itu oge sanes waktos diantos ku Simkuring. Engke mah teu kedah ka dieu da parantos kenal langsung karo rompok. Moal matak naon-naon mali dingah we nu aya asa aya dulu. Cepul sariti kadengena puru kala beuki ngeunah bae. Sarta asa seger kana hate da puguh eta teh nu diteangan. Tapi mohon nuhun pisan, cangkos nge bakal ngaja tadi. Kaya ngobrol nulangkung panjang lebar. Kaya waktos nge samporeti umarih mah. Sanes kirang sono ite, bari permios we. Mari misi erken ibu jengen. Mami sate cana mios sim kuring, bari amanatui. Bili hilap. Kade sing atos-atos we, sing waspada. Bili dibongohan kudu jahat. Sarta kade ulah hilap, kana sadayana panlos di pedar tadi. Mugi-mugi salamat sadayana. Bum rukala nangtung manena hayang gura balik. Rekna pada mikir di etap perkar kasilinya. Tunggu tak enak-enak antui. Atu padahal mah engkewe hula da siang kene gitu. Kena ke tengah dinten. Besariti si ganuk mung ditinggal kena resep kene ngobrol. Oh, atu mungun atu gampil kapayu na badai ngalah jadai. Aina mah te cekap waktos na yuk. Sikir kene mukadah di regisaku. Badai kamana aden? Naruh rusuhan teing. Indem milu nyarita maneh narada ruas. Lantaran disiru kala pohoin temere hadiah kamanehna. Mangkaning kamari geus janji. Bade bang suhela bu. Abdi seur kena bujungin. Gambil. Enjing pake toko bade ngajak hadiah. Tangtos kena dilongokan. Ayin emang. Cekape suhela bu. Cekru kala bari kaluar tiwari. Dituturkan kunyi sariti. Kapak sama inem nuturkan lantaran geus ngerasa penasaran. Enggak lantai gak tuh ada yang itu tuangin para tos hadiah. Sama tuang hula, hawa tos di enjing tadi subuhan. Pada terus kemana atuh meniru rusuhan teing? Makinem pok deh nyebut rusuhan. Maksud Nusa bener nama itu disebut ke daerah. Dan baik harita ayah Nisariti mengerti karena keayaan rukala pok Nisariti mang jawab. Terus emang ku abdinya diwadal, malihma diajak ke lakaru rompok, yang itu tekersahin. Sirkennya pada malam, sahurna ke maklum, hari ini juga ada malam masuk sirbu jengen. Mohon gitu bu, kapuntennya lah. Saya sedang sono. Permios ke sadayana. Sombru kala ngajak sasalaman gapun sariti di tampana. Tangan di jeng angka. Cepet sariti bari manggu. Atu congru kala sasalaman kama inem bari manggu. Nah inem itu ngomongan ukur nampana nu sasalaman. Meskitu mah leos rukala ini dijajapkan kupan itu ma inem. Muka cidahan ulna. Lantaran rukala teh bohong. Ketulus mere hadiah atau kukurutus di hatena. Nih, sinur setuju. Panas disebut ada yang ngaku aing. Nah, gering banget ada yang tengte uni tei. Dan keomongnya gede, hari kenyataan awal. Nih, sinur setuju, jadi janji sia. Teingat kena janji kemari, pagarek mere hadiah ke aing. Bukti na mana, ukur jebut premios. Di era meru kini sariti meru. Sebenarnya kan harit nama kadil, tapi tadi siap waimu. Minum akhir nama ngupahat mana. Tidak ingat pisan rukala lain keinget kena janjina, tapi tuan ini kuin hadiah kama ini. Daya nyisariti, sedang ke nyisariti kenyahuan kena hal eta. Barang nempo mak inem ngahuleng teh pok nanya barimu. Kenapa ngahuleng emak? Itu di ngerja raja, untuk yang ngali ngakuin, saya sekarang sapril emak terus tebi, yang ini kan dedei. Leres, Nen. Ada orang kabarung deh. Kurang ngobrol aja emak, yuk Nen ini tuh. Cepat inem senggugu. Sup kawarung dituturkan ku nyisariti. Gek nyisariti dia, ina bangku urut tadi, jep ke ayam nyarita. Makinan mengaladangan hilang jarajan serta narima duit numaya. Ijih jen des ayam kaluar di ina nyujajan tu. Malah akhir nama kabeh barang. Di warung teh kosong deh, nu ayangan makinan jen nyisariti.
Anas men, macam hebat ngeraos kagetnya. Kenapa tanya jalmi anu cucunga kajuragan wihara? Kenapa atu maksana tanya? Tak ingin menggis mimiti nyarita gekiu kare penyisaritu nuker ngahulang. Ini hari emak jalmi terupi-upi emak tetiasa diteguh isi hatena. Jantung pami ayam jiri dan ki isang jayakan nyayati. Itu aneh dah kitu jalmi mati sami tujuan anak. Cepu sariti bangun ngangluh dasar satkir yang haripan bahaya. Oh, nyanya dupi maksadat. Nente, badai kumaha cena ayana. Nau no badai di jalan kente, mama asasa lempang serang hariwang di sini. Anu, jahatnya kele leras-leras nanasa kasalira atau napi kajuragan pamagat. Tapi dia salempang ma, nangin aritos terangkir ma. Tapi ngutuin lagi ayah waktos kamu laporkan wajib. Mungkin-mungkin weh tiasa katulungan kene nu jahat ulah hasil maksudnya. Cepu sariti bari nutu. Hati narada tak gubur lantaran poe etabat manggih bejak itu muka cida mata kerubasnya. Pada iraha laporkan wajib tak ne? Senam aja nawe supados tenang serta engke bumi ne? Tantos anu ngajagi. Mama hari ngiring hari wangnya disini jahat ngadon jajan di warung emak. Tentu mayar pala lias ke ikrah. Namun musab bengit kawas nisiin maneh nage. Gus bisa nyawang mun kawaruna yang jahat. Terus maaf dia pada ke kantor polisi ayeuna da palih kulon aya pos. Karesan tetep di moal sesah teuing. Cikgu sariti para mitra. Bari jeung nangtung kawas nu hayang indit harita. Malah terus kaluar ti warung dituturkeun kumaha. Mangga atuh nen, engalan laporkeun wajib supados tenang. Da mah geus ngiring hariwang atuh da. Ngajurungkeun ka Nyi Sariti sangkar buru-buru minta bantuan ka nu wajib. Ma permiosila aku abdi bade kaditu hula mungkin ajak keneh waktu. Kasun terma moal kabujeng permios ma. Ma ngak nen wibi jeng angkat sing hasil maksadnya. Terus kutu maleos Nyi Sariti ini ngejug-jug gila ka imah. Kelila ges ayah haripun imah. Terus asup semburusuh sarta harita keneh dangdan menirapih nato. Kesangka sugan jalan kutu maksud. Orang jalma hade rekulungan ka aing tapi nah tuan ka dia. Mewan sabab nak mau ngobrol di imah ayun kalah ngajak di warung. Kita harti mun mikiran hal itu. Tapi kaya salah namun aing nurut kena carita anak-anak serta kaya rugi namun aing laporkan wajib. Barisa kalian ngajalankin segarupa amanat. Kita yakin ari maksud nama hade rek nurungan ka aing. Bari dangga Nyi Sariti ngomong sorangan sanggis beres danggana terus ini pun. Pantau imah dikunci sakumaha mistina. Dan liang Nyi Sariti lumpang ningalkin imah ngaja lumpang bae mapai sisi jalan dan tepati jauh nu dituju nage ngan ukur kahalangan kisah beberapa wawangun. Kaayaan poe beki panas panon poe gesnya gilek kabilah kulon panas na asa beki namakan. Tapi kaayaan didinya tetap rame di jalan pasuliwar rupa-rupa kendaraan. Sora tinggal lumi Nyi Sariti beki jauh lumpang. Najan lalaunan ge ari dikeureuyeuh mah ge burung anyu malah geus tereh tepi ka kantor polisi. Tudung aya geus araya kabeneran ti loba jelema. Hayang bisa laluasa ngabudalkeun pamaksudan. Muga-muga we polisi ngarti kana maksud aing jeung ge muga-muga daek ngabantu kana kasusah. Poker bisa ngareupan ku aing. Nyi Sariti ngagerentes dina hatena terus mengkol ka beulah kenca suka jalan leutik. Pemula geus tepi kana dituju ka sampak ti pos polisi anu ngajaga saurang. Anu sejenak katempo keur aya di gigireun kantor. Ngariung motor jigana mah keur ngomean atawa keur papariksa. Punten pa bade aya Peryogi menawi ka widian. Nyi Sariti mangut mere hormat nu jaga nutup bari mangut pok ngajawab. Oh mangga mangaling ibu. Jawabna sumeah nakeur. Nyi Sariti bungahun gek diuk dina bangku nu geus herang bakat kumineng didiukan. Kata Nyi Sariti rada tagihun. Bade aya pikeun saya naon bu, mangga geura saurkeun. Polisi miniti papariksa dari anak ter panonetip ka Nyi Sariti kawas nu hayang apa kana keuritan beunik. Hatur nuhun engal diparios abdi teh bade munut bantuan. Margi jadi kasieun kalintang mata keuwasna. Tadi teh abdi menak wartos teh jigami ngetelakeun yen karorompok aya nu bade nyakiahan. Nyi Sariti eureun heula nyaritana. Polisi beuki panasaran malah geus siap nyekal pulpen jeung notasna.
Supados langkung jelas mangga saurkeun sadayana. Naon bae nu kapanaku ibu? Sim kuring janten panasaran. Margi asa penting pisan ieu kasauran ibu teh rupina. Terus kalintang pentingna mangga ku abdi bade dipedar sadayana. Saterusna nyisariti nerangkeun anu tadi kajadian. Ngalaporkeun ka polisi dumasar kana amanatna tilu. Thank you.
barang adanya laporan itu, polisi nunga Bandungan menireng hapran. Komo barang adanya ingaran silinai disebut mah paroman makatara roba. Ngeriuk semugani kawasnu ambak jenggem. Sakitu maksad abdi teta. Besari tilungkas carita anana polisi ngerafuh bangun capu. Sakabeh katerangan tini sariti gusti catat kalayan api. Gusti tupok polisi nyarita dulu. Katenuhun bu. Eta katerangan kalintang saena sarta kukinten adung hargana tangu singkun. Margin ngaran silinyai memang nuju di paluruh teras-terasa. Tapi haji buronan arutos ulasan tahun lamina. Aina singkuri hoyong terang di mana alamat nang jenengan Sapriyo. Di bunga tawan te. Punya kalpa bikin seterang kana alamatnya. Margin naik kenal get tadi malih mau paminumutkin kapalai anjina mah. Jenengan anjina te ulah disaurkin ka bapak. Neng abdi teh, tuh hoyong nabuni-buni eta jenengan. Tetantos ari sareng wajib mah kedah saleresna. Oh, leres. Mun atuh kedah kitu. Ulah aya nu disimbutan, margi ieu teh kanggo kapentingan urang keneh. Janten kedah beres sadaya. Mending ari nu leres saleres teh terang mah. Tiaya bagelanana, da abdi ge teh tiasa maksa. Ari teh terang. Teu hanya kawe jenengan Sapri teh teu kaunggal alamatna. Bukti salajengna kieu. Anu dipunuh ke ibu, perkawis bantuan kanggo ngajeng ibu, milih ayam di maksad jahat, ditang tos bakal dicumponan. Tapi, janten, nante, hari anu kasebat ngajaga keamanan mah bujeng-bujeng disunke, sana usta disunke, ngeta mah tos kewajiban abu. Janten ibu ulah salempang, tantos bakal dibantu sagemblengna ku abu, sareng rerencangan. Mung carana abu moal tiasa didik teku batur. Omo ari jenengan Sapriyo mah ditekan nyawan itu ieuna moal tiasa bisa. Tapi moal tiasa dipertanggungjawabkeun janten kanggo carana ngajagi mah sarehna hal ieu kanggo abdi kanggo nangtu. Mun kada hilap ieu sok sanaos abdi bade ngabantu oge ibu tetep kada waspada. Sing ati-ati sarta sing tiasa ngajaga diri margi sifat manusia aya apesna. Teu tiasa 100% ditangtoskeun ku manusia deui. Ramaun sakadar usaha dan mengatur pati hulitna manusia angin Allah bilang kebunnya. Tak itu amat ya bimu bu. Kondisi es tu apik pisan dina nyaritan. Disariti unggut-unggutan tanah ngarti pokna jawab kalayan teman. Kahar kos pahatur nuhun kana piwejangna sarta ngatur ke nuhun. Kana bantuan ana abdi ngaros ribu komitos kirma. Kata nuhun. Di bagian sami dina, margi ayah kerjasama anu saya antawis masyarakat sareng wajib. Hal itu penting kanggo ngalumpuh ke jarahat. Janten upami ayah naon-naon, ulah asa-asa. Kedah enga-enga masih yang laporan. Supaya setiasa enga dipilari, anu nganan tuh. Kejalani nganan, pikir ngareng seku. Tapi dulu. Harus pakai hartos, namun hanya kalah abis deh. Setiap salami, upami tos, itu diperyogikin mah. Keterangan anak pada wangsul abis deh. Sering terhilap ngatur ke nuhun. Jumin disariti nangku, maksudna marek pulang dong. Samanya menyungan helakku polisi di tampanan baringa Jawa. Mama gak maaf itu jengangkat. Bila ya naon-naon mah, tangkos, abdi bakal ngawartasin nadi itu. Atena kubiri ibu ayah kaperyogian namun ngadadak, saya nama yang ngalwekan bu. Serta pilari abdi, video, mau nyerebat abdi dari pun Indra. Cek eta polisi mengaku ngaran Indra, disariti bunga. Aku ngomong Pak Indra, abdi bingah di pasian terang. Terlalu ngawas aku. Reos disariti ini bari mewaharpan anya. Dengan ditutup ku Pak Indra, si Januhayam apal kena rupan. Bekini gak disariti beki jauh, akhir nangilas gila pengkolan. Polisi dengaran Indra ngarahu, si Januh capek gek diuk-diuk. Menurut kene Kak Indra, barang Indra, nuka pungkurna newak ye, rukala teh. Eka balad nasilinya ikan yang berawari. Mengaino barang tas jantan polisi gitu. Kemarin kalajaknya saya harus ngebantu kepolisian diangkat jadi polisi. Gua nggak urang keras. Hati-hati si lenyai mun teamah ye beja bener tangku sia bakal dicantal aku aja. Bahula sia sok ngajongan ke aja. Sok ngedegungkan. Sok ngelok. Sok ngerekan jeng sok dipopolotot bangun. Ayo ngerasakan pemalas aja. Si Indra mau eleku sia. Awas ya lima. Lalakon sia bakal tamat sanajan gagah saku mah gagah na ubu. Tangku manusia mah aya apesna. Polisi nu ngaku ngaran Indra ngupat dina hate. Amunna inget
tepi kajaman anu katukang-tukang nugis lawas kaliwat. Inget puna basakir babarengan jeng dua garong muka telah silinyai jeng rukala. Orang ngedate indra urut babaturan silinyai uleng indra ngahuleng mikiran pilampahui meangan akal nuhari dikenewak silinyai. Tapi kepikiran anak rada kaganggu lantaran mikiran nu ngaku ngaran Sapri sedang kenumutin katerangan tini Sariki yang Sapri teh ngaku napa tugas intel. Padahal sakabeh nu kasebut intel teku indra geus kacat ngarana malah mah kabeh gigi suwabu nu aya di Bandung. Ngerana saha atuh si Sapri teh naon sababna mu ngabejakeun alamatna pisah nyaho ka silinya jeung naon hubungna. Tapi boga-boga ieu beja aya benerna ngaran silinya geus bisa kacau bae. Ayeuna geus waktuna aing kudu ngabuktikeun caritaan aing baheula. Yen si Rukala jeung silinya kudu beunang kuleungeun aing. Hati-hati si Alinya, daguan ya si Indra. Cet Indra bari ngacungkeun peureup. Ari tate para mitra bumadakan, buki lila bet asa buki amak. Ingat deui ka jaman geus kaliwat, ingat ka jaman ka tukang-tukang di mana waktu manehna hayup babarengan. Malah para mitra Indra teh dina waktu babarengan manehna tukang dikayakeun. Cek paribasana dianggap enteng, dianggap sepele. Malah mah para mitra tersirikna di jenjang. Para wargi anu memang terasa deui basa dijak puluh angan di kebon tinggi basa tas nagarong di imah jahat. Seterusnya Indra ngageroan babaturan anak anu kabeneran pangkat nasah naput Indra. Duaan daratan yuk dari ukinya bangku tului Indra ngadadarkun keterangan tini Sariki serta seterusnya kiluan ngatur siasa pikir mewah terjata. Urang caturkeun deui para mitra Rukala sanggeus sareng-sareng ngobrol jeung Sariki. Manehna kebat pulang ka tempat panyumputan. Manehna hayang buru-buru nepikeun pamanggihna ka silinya. Harita geus liwat tengah poe Rukala geus aya di imah silinya. Aya naon euy si Gadu Rusu euy? Kumaha pagawean maneh? Bisa yasil ka wajan. Silinya ini pinyarita manehna ngarasa kaget. Lantaran nempo Rukala nu datang kawas nurusi. Kesan ngucur sakujur awak, ari beungeut burahay beureum urut kapanasan. Rukala kacinya ngarasa capena da puguh hayang buru-buru tepi anu tadi teh. Beres nyai, sagarupa geus direncanakeun kamari beres. Kabeh ge lancar kaya halangan harungan. Rusia si wihara kabeh budak ti pamajikanana. Kabeh geus aya dina dampareun dewek ieu. Malah mah pamajikanana anu ngaran Nyi Sariki geus asli. Geus katariku dewek, geus lineup. Jeung geus nurut kana kahayang dewek. Geus sagarupa beres. Mun teu ngajalan kulungkul, pokona mah tinggal untungna we aya. Sabab mun hese mah ngadeukeutan Nyi Sariki. Tapi hatena leuwih hese dibandingkeun jeung harta atuh. Tapi eta tugas geus bisa dijalankeun kalawan lancar ku dewek. Kana tinggal tugas maneh nya. Cek Rukala bangun gede harapan, geus ngarasa yakin kana cita-cita. Oh, gitu. Terus kumaha euy? Bobohin ka maneh Nyi Saritina? Kumaha dari euy dibawa ka mana kumaneh euy? Kada. Sileunya meni marahman. Lantaran aya harapan nu hade tangtu nu kamari dibadamikeun teh bakal hasil. Rukala seuri semungahina da puguh pikiran ngancam ka sileunya jiga ka musuh wae. Yoi, misari kita jadi nanaon ku dewek teh, bakal bisa pacarin malingin ewung ku barisa selama. Tapi dewek yakin, pokoknya wapikin seterusnya mual hese, hati nagis bunan ku dewek aku. Malah tadi teh ngajak ke imahna, oi ngedewek ke daek, hehehe biasa oi kan harga. Rukala tekebat nyari tanah kalah kasuri sudah nubung. Sebenarnya ibu kita nasaran. Waduh bodoh maneh waduh, kala? Aduh maka kedai lalu gak sumpah imana pandu selalu beres serta bisa sekalian nyalin akum kaya di jero imah bodoh maneh mahali tadi dimana maneh bobohan dia cenggelek bejaan silunya ibar ini tuh.
Ditanya di mana bobogohan teh para mitra rukala ngajala. Eh, di warung oi, beres di warung deh, sip oi. Mama tak nyerahkan, malah meluh hebat oi. Sebelum gua warung di sekolot, tadinya saya rupa kelemahan si Mihara di sekatang ke pedewe. Di sekacatet dina ati sanuari. Kalau saya di mana dia di sekacatet, gak bisa na, bisa dipentak keterangan anak itu tinggi sariti. Tadina, orang ngabadami ke cara na modaran si Mihara. Tugas relatif beres. Pokoknya lamun si Mihara di sekodor, yakin sariti bakal bobohin pedewe. Sing percaya nyai, warisan bakal ragrat ke orang, oi. Orang bakal jadi yang mau bengar, oi. Bagus menunggu makumah gaya diri gue. Seksile nyai bangun ke sabar. Karena gue sayang nyaho kana kaayan imah bahu ihara. Sabab maneh boga tugas pikir ngejalankin kajahatan. Rek maehan bahu ihara rukala mikir hela sakribin kok ngejawab. Gampang nyai imah si ihara teh ayah di sisi jalan raya. Ininya kacida ramena munaya jalman ngulam perentarikun imah teh. Wal matak dicuriga atuh. Jadi lemah sejen geloba, aku saja batik itu. Wetani nananya. Dah, lemah si wihara pasabahan. Memang benteng lumayan dukurna. Mana yang perlu bisa naik karena benteng, tapi dewek percaya. Mana mau susah mikiran begitu. Jadi mungkin pikiran dewek mah, lamun mana reka lemah si wihara kudu unggah di belah wetan. Selalu diharap mau bisa, tangku bakal kanyawan purona atau penuh wajib. Aku di kulon mau bisa panggil berang bisa deh. Sama benteng ahiji di bangunan. Anu hupisan. Paling-palingnya jalan sejen. Tukangnya imah anu pernah nabulah tidur. Tunggu lupa tanpa kalapa. Nyaka. Lewek sang apa karena darah etama. Lewek ku maneh lah. Lewek percaya karena gak bisa maneh. Karena hiji ha anu perlu diingetin ku maneh. Sini hara datang atau sok murid. Kadang-kadang puting ku. Kira-kira jam salapan. Kira gak teraya. Karena sudah garbun hara itu. Bukti dia teh, bukti baju usaha na eh. Hei kita, kedua namanya perlu hati-hati pisan. Sebab daerah itu teh deket di pos polisi. Enggak gabah mana bakal cilaka eh. Malah nurutkan keterangan di tukang warung. Namun tengah puting ke daerah itu sok ayah polisi ngajang mawut ngerol. Sia nama bis di janggian kubah wihara sangkal ngajaga imahna. Hei kita anu perlu diperhatikan teh eh. Perlu diingatkan, pokoknya ulah gagabah weh. Tidak hal itu eh. Hari perak-perakan mau pegawai ku mamane. Lebih mempercayakan sagemreng maka mana. Mau modar lagi masih harate. Kepala orang itu. Merangkul kaayan di imah bahu ihara bali pepeta. Kusilainya di bandungan kalayan dari anata. Sabab etate penting pikir bahan pertimbangan ngarah babari ngatur siasa. Sakedapan mah para mitra sinanya teh ngahu lembay. Mikiran ceritaan rukala diimpleng di sawang tika jauhan. Digamar dina batin anu akhirna kacipta pisan. Ruka sagala rupana asa katempo dirimu. Kebuahan hati jeung utek geus ngahiji geus tuman mikiran anu kitu. Asal nadenget caritaan batur kitu teh tangtu kagamar dina sawangan. Harita ge kaayaan imah bahu ihara geus kacatet dina atina. Geus aya gambaran dina sawangana. Kaardilah bumana mah. Sagitu ge cukup oi pikeun dewek mah. Gambaran tempat mah, nah perkara waktu nah dewek kanyaku. Nyai rahan wade, penting kaya tau penting dia. Cing, sekalian pengumpul di ayin awai. Sebelum nyai tawasnya kira retek. Retek kanyain hayang gila ngajalan kira tugas. Muhade yang penting suka, nari ayin nama si biharan awai bising ke datang. Kusi awal di imah, cekat terangan penting isukan bakal ayah si bihara. Membatak jalan kena isukan. Dan lamun mana yang ngerasa penasaran hayang nempuh hula kayaan di situ kenaun-naun berang nak di situ karena bisa diatur tapi kaburin aman pokok nama atur siasat orang tiapan ah kudu oi kamu ajak bahaya tuh saya menyawun akhirnya rencana orang gagal ya cukup buka terangan tuan akhirnya ukur habis kasawang kami jatuh mama nak hese mikir anak-anak malam acara namun dalam si wihara habis kami mikir ku ayin nanti dikudewek. Endeng, begitu madu tai kuku. Selainnya iges bagian dari somong. Sejana kapangaruhan kurukala ansok gagabah dina ngayakin tindakan. Atawa memang seram kupi hasilin. Anu lain saritik hargana. Namun hasil maihan bahwihara. Tantu pamajikan anak bisa dikawin kurukala. Dan ges kitu mua hese meresa kabe harta. Kitu muka gamar ku itu silin. Memang
para mitra mujahat yang mujahat meh kitu we. Sulih utekan pikeun naon teh ngagubruskeun batur para wargi. Tapi pikiranana kalimpudan ku ieu ku setan tidak jilatna tulo para wargi. Hayang ngalampuskeun batur we, hayang nanyingkirkeun batur sangkan hartana kabawa manehna kitu. Dendeng deui para mitra. Hari urang naon teh anu hade jeung hade mah. Mungkin terendah tola buli ilmi para wanita sadaya mungkin terendah nyatanya walakin masalah-masalah nu hade gitu nusaya kumaha carana itu jengi karena jalan hade gitu para wanita ini jahat iya pikiran gitu goreng si kabut nanti karena orang berat banyak syukur weh itu ada gitu mah ada weh percaya weh kemana tapi ini kumaha carana weh. Salah ngerasa penasaran berani. Hayang nyaho kena siasat siluman. Utama nama ngerah tujuan manehna teu gagal. Lantaran nu dicaritakeun ku Sulinyai beda pisan jeung tujuan pribadi. Jadi mun siasat Sulinyai teu kanyahoan teh matak bahaya. Bisi Sulinyai bener-bener hasil maehan bahwihara. Tapi teu katewa ku wajib. Ari Sulinyai teu boga rasa curiga. Pok manehna ngajawab. Malah asa kapake asa kapudi ku batu. Iyo kala tadi cik mana ima sulihara mumpetin sok dijaga kuruwajib atau dijaga kurona eta memang kudu diberhitungkan lantaran niat urang lain rek nanon umur lain rek nyeba ke nyawa tapi rek usaha urang teh kudu boga siasat muhade ngaras salamat santa asing dimaksud sana kiyo dewe krek nyama jen jama biasa hartina moane mungkin bengit menjuri jatuh dewe krek niru-niru rona wey. Mun perlu rek bari mawa kokol awi. Namun kas lempok tema bisa nyebutin rona. Tapi sanajan gitu hati-hati mah tetep oi waspada mah kudu. Sarta usaha sate kapola sangkan tekunci temung jeung jalma sejen. Nah ku jalan tutu dewek baka bisa laluasa lempang di dunia. Muala yang nuliga ka dewek. Atawa dewek terek langsung make jalan tari. Saku mah biasana nurek matabu. Nunggus ayah di jero kakara digawe. Tapi bu rencana dewe. Tapi sewaktu-waktu bisa dirubah. Muntah selalu nyujung kayaan jadi bisa weh. Maka siasa sege. Membenting mah tujuan urang hasil. Tujuan urang laksana. Saja lain dicita-citakan bisa terkabul. Tapi doi. Seksilanya bari netip karukal. Mekir molohok bari ngabandungan hati rukal. Tanda rewas di sisi Sulinyai itu katewa kunu berwajib lantaran rukala geus apalin kana adat pangadatan Sulinyai. Kumaha carana mun manehna dikepung polisi apan basa dikepung jeung si Agud ge manehna mah salah. Berarti oi dewek percaya kana katingalan katangan maning. Kade ye. Kitu loba polisi lamun mun gagaba bisa katewa nyai. Rukala pura-pura merepepeli padahal mah geus disebakeun ku manehna. Hahaha, ulah selempah gue kala. Sulenya lain sekali atau dua kali di kepung ku polisi. Cetek atau polisi enteng. Tapi ayah kena lima kalina, tapi kabe bisa lolos. Mungkin apa saja yang siagu dewek bisa selamat. Serta bisa nyumput di diri kalayan aman pandemi kain. Dan kemana ke kabuktikan lain? Namun dewek, aduh, kesabong beromat. Kamu dewek sabong brong gitu. Semarin dewek teh di penjara, tapi dewek teh ada di sabong brong. Lagi dulu macam tu. Jadi soal itu masih seren tu mereka dewek. Sulinyai asa alkapudi. Memang benar para mitra ari pangabisan nama lumayan. Lain ngan sakadar omong kosong bungsu. Loba bukti nugas jadi kenyataan mata kris kaci dah lubuna sangka pelak. Atas nasihat para wali. Kami hela carius nyambung jebuna balik tim sakamangan karangan kiduksa dengan bagian ketujuh. Satu nyari pegat simpai paturai patepalu di jemkan tundae permas.